Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'ullahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Al-hadits sadaqallahul azim. Wa balagha nabiyyuna al-habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Anu si pribados dipihormat undrama beserta santri oge teh hilap ka tokoh masyarakat oge tokoh agama ka dewan-dewan guru oge ka seluruh lapisan masyarakat baik anu tebih maupun caketna. Mudah-mudahan urang sadayana selalu dipasihan hidayah, taufik serta inayah Allah Subhanahu wa taala. Sadaya puji anu opat kagungan Allah Subhanahu wa taala. Salawat sareng salam pamugia selalu dikocol-golontorkeun kanumpang nyong colang nasa alam marcapada kutbul wujud mutiara alam dunia sinarna jagat raya paduka anu mulia yakni habibina wa syafi'ina wa maulana wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dina saat ayeuna urang teh biasa dikumpul ketemu lawan Pak Prof dalam rangka tolabul ilmi. Berarti dina saat ayeuna teh urang keur ngalaksanakeun hiji pagawean anu pahalana teh melebihi dari ibadah-ibadah anu lainna. Mengalahkan kana zikir, mengalahkan kana maca sholawat, mengalahkan kana puasa sunnah, mengalahkan kana wiridan, mengalahkan kana istighosah, mengalahkan kana puasa sunnah, salat sunnah, kabeh eleh ku ngaji mah. Karena eta kabeh ge ibadah tadi. Lamun ngaji ibadah lain. Ibadah. Di samping ibadah ngaji. Ari ibadah tadi mah lain ngaji. Hanya ibadah doang. Tapi ngaji mah nya ibadah nya ngaji. Pahalana luar biasa. Gede kacida teh bandinganana. Matak Kanjeng Nabi dina salah satu hadisna ma'ubidallahu bisyai'in afdala min fikhin fid dini wala faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitani min alfi 'abidin. Cek Kanjeng Nabi tepati-pati Allah disembah ku sesuatu anu lebih utama daripada mengerti dina urusan agama. Ada tama orang ku ibadah doang moal sampai ngerti kan agama, tapi ku ngaji mah orang teh bakal tafaqquh fiddin, bakal ngerti kana urusan agama. Lanjut cek Kanjeng Nabi wala faqihun wahidun, sungguh pakai lam tidak segala, menegaskan, meyakinkan wala faqihun wahidun, sungguh satu orang anu ngerti kana urusan agama, nyaho kana ilmu agama, ilmu tauhidna, fikihna, tasawufna, eta asyaddu 'ala syaitani, jauh lebih nyieun kawalahan terhadap setan daripada menghadapi 1000 tukang ibadah. Jadi bandingannya dia 1 lawan 1000. 1000 tukang ibadah, ahli puasa, ahli zikir, ahli thariqah, atau nabi ahli sholawat, ngalawan saurang anu sok ngaji bae, eta jauh ka mana-mana. Setan babari jasa ngalawan dosa ribuan. Tinggal ngagiclekeun doang. Babari tapi jelema anu ngarti mah hese. Dikir kituna eta hese. Malih nama selalu disaring dengan ilmuna.
Ada taman tukang ibadah doang, ngajian. Kita paham kalau urusan agama, ibadah digedekeun. Atau babari tinggal ngoet doang. Mentak loba aliran sesat eta lain di mana-mana eta jebolan-jebolan tina ahli ibadah. Model ayah hakeko. Laju balak kasuta segala. Aliran naon deui eta? Eta jebolan-jebolan tina ahli ibadah. Gara-gara naon? Masuk main kana toriko. Zikir digedekeun, elmu teboga. Geus lengket main kana zikirna, anu ngabisik atuh dia mah cenah jadi nabi. Didengepan tengah di tauhid ieu, sedengkeun akidah urang geus ngaji tauhid mah atuh la nabiyya ba'd. La nabiyya ba'd dicekang nabi. Di nabi setelah kula mah meh nama eueuh dicari teh nyaho ieu. Akhirna ngaku-ngaku nabi. Mawa jamaah deui, dak salat mah cukup kunia. Teu kudu salat. Babari jasa eta setan, ngutak-ngatik jelema anu teu ngarti kana agama. Lanjut cek Kanjeng Nabi, majlisu fikhin khairum min ibadati sittina sanah. Tuh bandingan yang jauh. Majlis fikih, majlis anu memahami kana urusan agama itu jauh lebih baik daripada ibadah selama 60 tahun. Urang ka majlis ieu, misalkan ka majlis mana bae, nek taklim, nek belajar apa nek mengajar sarua bae. Karena proses belajar mengajar eta tetap inti nama tafakuh fidin. Anu ngajar jadi tambah paham deui, anu belajarnya jadi paham. Eta jauh asup bae urang ka majelis taklim. Eta ibadahna eta jauh lebih baik daripada ibadah selama 60 tahun seumur hidup urang ibadah bae teureun. Eueuh dahar, eueuh ngopi, eueuh nongkrong, ibadah bae 60 tahun. Eta eleh kuno asup ka majelis taklim. Emang pangpaten-patena jelema eta nyadaek ngaji, nyadaek zikir. Mantep eta. Nyadaek ngaji, nyadaek maca shalawat. Nyadaek ngaji, nyadaek puasa sunnah. Nyadaek ngaji, nyarajin wiridan. Nyadaek ngaji, nyadaek istighosah. Nyadaek ngaji, nyadaek salat sunnah. Paten eta. Ngan kumaha lamun bertolak belakang. Cek urang teh aing bisa ieu ngaji, ngan katinggalan ieu zikir. Mending mana? Mending ngaji jauh. Bertolak belakang deui. Aing bisa ieu ngaji. Tapi aing moal bisa puasa sunnah lantaran lamun teu saur pan aing ngaleles. Lamun saur sok hehees bae beurang mah. Misalkan pengajianna beurang. Aing mah teu kuat atawa puasa mah ke magribna leuleus hehees. Akhirnya teu ngaji. Mending ngaji atau mending puasa? Mending ngaji jauh. Aing lamun ngaji mau bisa wiridan. Katinggalan wiridan aing ge. Mending ngaji mending wiridan? Mending ngaji. Aing lamun ngaji yo istighosah katinggalan. Atau manakiban katinggalan. Mending mana eta milihna? Anu paling berat pilihannya ya. Lamun aing ngaji asana katinggalan ngariung. Makanya malam Senin mah ngariung. Sering. Soalnya pan anu haja ternyata minggu ya. Alasanna pan logis, sebab anu di Jakarta libur, mentak hajatna minggu, pasti otomatis ngariungna malam Senin. Abdi kalau menungondang eta Senin mah aya 2, 3, 4 kadang-kadang. Lamun kurang dipikir-pikir coba, beuceuk urang. Kami cukupan kurang ya. Diatur bae kurang hiji terus magrib ti kurang. Laju gara kan pos Isya. Nah eta ge urang geus bae dipikirna doang. Tidnya mah pamitan lah. Ayo undangan itu kurang yang kurang. Seberampok lah. Kali 100 bae mah ya. Dan plastik beureum nah. Daripada ngaji cek urang. Yang motoran piring. Nya kudu ngajamu cek urang, nya kudu ngacaprak, capek dengan ibu. Tapi kan tujuanna lain kadinya. Kau mau bari aya pengawasan. Bener eta. Tapi kan tujuan lain kadinya. Jadi ngaji eta
benar-benar melebihi segala-galana. Ipan cenah zikir gede ganjarana berdasarkan hadis-hadis Rasul. Muhun cek Kanjeng Rasul, man qala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah marratan ghufira lahu dzunubuhu wa in kana misla zabadil bahri. Saha jalma anu ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan loba sakali be, eta kumaha pahalana? Ghufira lahu dzunubuh, maka eta jalma dihampura dosa-dosana walaupun dosana seperti gudah lautan saking lobana. Eta kula ilaha illallah Muhammad Rasulullah sakali beungeut. Ya, dosa-dosana. Paten pan. Tapi ngaji mah orang lebih paten. Ngaji mah can yang ngucapkeun, can yang ngalaksanakeun urang qobla aya tuanya atuh geus dihampura. Manin taqala ya ta'ala mal ilma ghufir lahu qobla ayat tua. Lebih cepat dihampura dosana karena kendek ngaleka. Geus murulu ngaji eta. Tapi ieu mah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kudu dibaca heula. Eta ge kudu sesuai apakah urang inget ka Allah ka macana. Lamun teu inget maka Allah na teu geus diterima. Lamun Al-Qur'an rek nyaho kana makna teu nyaho kana mana menang bae pahala. Ngan lebih paten nyaho kana maknana. Tambah deui eta pahalana. Keur teu nyaho kana maknana eta setiap satu huruf 10 kebaikan Al-Qur'an eta. Tapi zikir mah kudu urang bener-bener inget. Karena bahasana zikru eta mengingat ka Allah. Ingat ka Allah. Ieu mah kaula ge can kenal pisakeun teu inget sangin saha eta. Dia tauhidna ge can ayaan. Ngajar 1000 kali la ilaha illallah sampai coplok beungeuna. Inget ka saha eta. Jika Allah nage terkenal, aya inget ka Allah meureun, bisi Allah lain. Anu aya mataan teh, anu aya ngeungeun teh aya tengah ditauhid. Mata bangka deui mah udah tunutuk balu kaya moal. Loba pembatalan. Ari ngaji mah nek dikenalkeun ka Allah, ari eta mah mengingat sedekah urang can hafal ka Allah. Gede ganjaranna memang, tapi kudu bener, kudu aya ilmuan heula. Cek Kanjeng Nabi di man qala la ilaha illallah khalisan mukhlisan dakhalal jannah. Saja malu ucapkeun la ilaha illallah. Bari khalisan murni karena Allah, mukhlisan diikhlaskeun di kumana eta pahala dakhalal jannah, masuk surga. Kita emang pahala. Bahkan di hadis lain cek Kanjeng Nabi man qala kulla yaumin la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mi'ata marratin jaa yaumal qiyamati wa wajhuhu kal qamar yaumal badri. Ya, kal qamar lailatul badri. Sajalma anu ngucap setiap harina ya. Setiap hari ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Seberapa kali? Mi'ata marrah. Selama sebanyak 100 kali. Terus atas satu terat. Eta kumaha basana? Jaa yaumal qiyamah, kemana bakal datang dina poe kiamat, bakal dibangkitkeun di yaumul qiyamah, wa wajhuhu beungeutna eta kal qamar, persis seperti bulan, lain bulanna, akan tetapi ku bagusna, indah. Lailatul badri seperti bulan dina pentingan purnama, moncorong bagus, muncak. Emang galude pahalana, maca sholawat tuh gede. Cek Kanjeng Nabi teh amal sholat alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi asra salawatin. Sahajalma anu maca sholawat ka kaula sakali we eta ku Allah bakal dibales sebanyak 10 sholawatan. Di samping eta wa khutat anhu asru khotiatin, bakal dihapus ti eta jalma 10 kesalahan. Wa rufi'at lahu asru darajatin, jeung bakal diangkat bagi eta jalma sabaraha 10 derajat. Atuh doang gede lah ya, tapi kedua ilmuwan eta ge. Tapi coba kalau ngaji di Al-Qur'an ta yarfa'illahu alladziina aamanu minkum wal ladziina utul ilma darajat. Allah bakal ngangkat ka orang-orang anu beriman jeung orang-orang anu diberi ilmu pengetahuan. Sabaraha derajatna? Teu dihitung deui mah. Darajat pakai jama muannas salim. Ieu mah 10 kan dihitung tadi mah. Ari imam darajat. Derajat kalau diangkat saking lobana pakai sigat jama. Mentak ngaji eta kudu diutamakeun ulah ngagedekeun ibadah heula. Loba pembatalanna ibadah mah. Bahkan tadi teh cek Kanjeng Nabi, majlis fikih mah majlis memahami kana ilmu agama eta jauh lebih baik daripada ibadah 60 tahunan. Jadi seumur hidup urang 60 tahun. Teu naon eta ibadah bae.
eta eleh keneh ternyata kuno asup ka majlis sakali doang komo teh hayu bae sampai paham kana agama. Mentak aturan mah lamun urang rek ngayakeun sholawatan atau manakiban atau thariqah kan di beatnya mata dikira sekian eta aturan mursidna eta kudu ngabeat pangajianna deui. Oke, deuleuh kurang seleksi. Oh, ieu mah yang sekian ieu ustad ieu mah geus paham kana agama. Oke, langsung bae. Tapi lamun aya jelema na wah ieu mah ieu doangna kana ilmu agama masih kene kurang. Can paham. Eta kudu di beat deui. Ayo sia asup kana thariqah tapi di beatnya janji di mana kudu daek pengajian baik di dia maupun ke di lain anu dipelajarin anu pokokkeun tauhid fikih jeung tasawuf lamun teu bisa ulah karena lain mana ngabenerkeun batur kan angin sesat tujuan urang emang bagus hayang ngadzikirkeun batur hayang ngadeketkeun batur ka Allah tapi justru tambah jauh tambah sesat kan mentak loba aliran-aliran teparuh kitu tanpa diseleksi deui. Mata kuari orang alhamdulillah aya di majelis taklim mangrupakeun ibadah anu paling bagus daripada ibadah-ibadah anu lain. Wala faqihun wahidun asyaddu 'ala syaitani min alfi abidin. Setan ge lebih kena kawalahan menghadapi satu orang anu ngarti dina urusan agama daripada menghadapi 1000 orang tukang ibadah. Tinggal ngagicleukeun doang tukang ibadah doang. Langsung sesat. Nu pertama orang ngaos tauhid. Kipatul Awam Shahifah 52. As-sifatul asyiratul wajibatul lahu ta'ala al-hayatu. Utawi sifat kang kaping 10 al-wajibatu kang wajib lahu kedai Allah ta'ala maha suci Allah saking nyarupa dening makhluk al-hayatu iku sifat hayat. Urip wahyan utawi al-haya sifatun niku sifat tasihu tusahihu ya aduh ya tusahihu kang nyohehaken ya sifat liman kedeman qomat kang jumeneng ya sifat bihi kalawan siman al-idroka ing sifat nemu al-idroka ing idrok kal ilmi kaya ilmu wasami lan sama ngarungu wal basori lan ningali al-idroka tadi jadi maf'ul tina tusahiha sifatun iku sifatu sahihu kang nyahehaken ya si sifat liman kedek man qomat kang jumeneng ya sifat bi kan man nyahehaken al-idroka ing sifat idrok ing nemu kalau ilmi kayak weruh wasami lan ngarungu wal basori lan ningali aya sihu tegese sah aya tasifa apa entah dari maka sifatan ya siman bidzalika kalau mengkono idrok wala yalzamu lan wajib minal hayati saking sifat hayah al itisafu apa dari maka sifatan bil idroki kalawan idrok kalawan nemu bil pa'li kalawan sejatine wahya lan utawi ya haya la tata'allaqu fi qur'an cumantalnya haya bisayin kalawan saja perkara maujudin kang maujud au ma'dumin atawa kang langka atawa kang den langkaaken wa dalilul dalil ala wujubil qudrati ing atase wajib qudrah wal iradati lan iradah wal ilmi lan ilmu wal hayati lan hayah lan urip wujudu hadhil makhluqat iku anane iki lagi pirang-pirang makhluk li anah bersenda kelakuan lawin tafasyaiun lamun ilang ya lawin tapa lamun oranana lamun ilang syaiun apa saja perkara lamun oranana lamun napi lamun tiada lamun oranana apa saja perkara min hadhil arba'ati saking kilaki papat lama wajada makhlukun mangka yakti oranana makhlukun apa makhluk falama wujidat falama wujidatil makhluqatu mangka samang-samang sa den temuni sama wajadat itu ya falama wajadatil makhluqatu maka samang-samang sa
ana al makhluqatu apa pirang-pirang makhluk arafna mangka weruh kita anallaha ta'ala ing satuna Allah ta'ala mutasifun iku kang kasifatan bihadhihi sifati kang nikilai pirang-pirang sifat wa wajhu tawaqqufi wujudi hadhil makhluqati lan utawi dadalan ngabutuhakeun anana iki la iki pirang-pirang makhluk ala hadhil arba'i ingat saiki papat analladzi yaf'alu iku satune kang yaf'alu migawe ya alladzi syai'an ing saji perkara la yaf'aluhu iku orana migawe ya alladzi hu ing illa idza kana angin tatkala ana ya alladzi aliman iku kang weruh bil fa'li kalawan sejatine sumayuridu kari-kari ngairolah ya alladzi al amro ing perkara alladzi yaf'aluhu kang migawe ya alladzi hu ing amro hu ing alladzi nu deukeut atawa hu ing amro abalah amro eta ada alladzi wa ba'da iradatihi lan lam selesai ngarepakeun alladzi yubashiru tumandang ya alladzi fa'lahu ing migawene sek bi kudratihi kalawan sifat kudrate alladzi wa minal ma'lumi annal fa'ila la budda lan iku saking kang den maklum dan iku saking maklum kang den kinawuruhi annal fa'ila utawi satuhune kang migawe la budda iku ora kena ora iku maujud wa yakuna hayan eta wana wajaidah wa yakuna hayan yentah ana la budda iku ora kena ora iku maujud ayakuna yentah ana wa ayakuna yentah ana ya fa'il jadi wajaidah mah itu di mana anal fa'ila uta satune kang migawe la budda wa ayakuna hayan iku ora kena ora iku maujud yentah ana ya si fa'il hayan iku urip wal ilmu lan utawi ilmu wal iradatu lan iradah wal qudratu lan qudrah tu sama iku den aranan ya ilmu iradah jeung qudrah sifat taksiri ing pirang-pirang sifat ngalebeti li tawaqquf taksiri 'alaiha karena ngabutuhakeun ngalebeti 'alaiha ing atase ilmu iradah jeung qudrah li anna alladzi yuridu syai'an karena satu hune kang ngarepakeun ya alladzi syai'an ing siji perkara wa yaksiduhu lan jaya alladzi hu ing labuda iku ora kena ora iku maujud wa ayakuna aliman yen tahana eta ge wajaidah pokoknya lamun anu kos kitu bae atau labuda aya wao eta wajaidah jadi rumus eta atas labuda wa ayakuna aliman iku ora kena ora iku maujud yen tahana ya si alladzi aliman iku kang weruh bihi kalawan qabla qasdi indal sadurung najan si alladzi lahu kedue summa ba'da qasdihi kali-kali lam sausan najane alladzi lahu kedue yubashiru tumandang ya si alladzi fa'lahu ing migawene masalah pamane idza kana syai'un tatra'an apa saja perkara fi baitika iku tetep ing dalam rumah sira warun tala ngalepaken sira akhdahu ing ngalape ka ilmu kama kautai waru sira sabikun iku kang dingin ala irdatika ing atase ngarepaken sira li akhdihi kedue ngalape wa ba'da iradatika lan dalam sause ngarepaken sira akhdahu ing ngalape takudu ngalap sira hu ing bil fa'li kalawan pagawean kalawan sejati fa ta'alluqu hadhihi sifati maka utami ta'alluq iki pirang-pirang sifat ala tartibi ikut ing atase tartib fi haqqil hadis ilmu hake kang anyar teka atau makhluk ilmu hake makhluk fa awalan maka indem kawitane yujadi den temuni fa awalan yujadul ilmu bisyai maka indem kawitane
yujadu dan temuni al ilmu apa ilmu bisyai'i kalawan saja perkara. Summa qasalahu kari-kari neja ya si hadis hu ing say. Summa pa'alahu kari-kari migawe ya hadis hu ing say. Wa amma fi haqqihi ta'ala lan nepon ing dalam hakke Allah ta'ala fala tartiba maka orang katertiban iku mawjud fi sifatihi nepireng sifatnya Allah ila fit ta'akuli angin ing dalam ngangen-ngangen. Fa awalan maka yang kawitane tata'akul ngangen-ngangen sira anak ilmu istana ilmu sabi ku dikandi ing sumbang irodatu kari-kari iroda kari-kari ngarepaken sumbang kudu kari-kari kawasa amma fit taksiri anapun ing dalam ngalebeti wal khariji lan buktine fala tartiba maka warna tertiba iku mawjud fi sifatihi ta'ala ing dalam pirang-pirang sifatnya Allah ta'ala fala yuqalu maka ora diucapaken apa ta'alluqul ilmi bil fa'li ta'alluq utawi ta'alluq ke ilmu iku tetep kalawan migawe sumal irodatu kari-kari iroda sumal kudratu kari-kari kudroh. Kalau yukul maka harus mencapakan apa-apa ta'ala qal ilmu bil fa'li cuman tel apa ilmu bil fa'li kalawan migawe sumal irodatu kari-kari iroda sumal kudratu kari-kari kudroh li anna hadza kan satani kira kita tib fi haqqil hadisi tetap dalam hakke kang nyerteka wa ina tartib lan pasane utawi tartib bihasabi ta'akulina iku tetap kalawan ngitung-ngitung ngangen-ngangen kita atau mikir-mikir kita fakot belaka asifatul haditsata asyarata wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeuna orang nyampe karena sifat anu wajib di Allah nomor ke-10. Naon sifat anu wajib di Allah nomor ke-10 na as-sifatul asyiratu ari sifat anu nomor ke-10 al wajibatu anu wajib wajibna wajib akli hartina teka harti kupikir teka hontal ku akal lamun ieu sifat anu nomor 10 yang hayat henteu aya di Allah mesti aya teka harti pokona henteu aya berdasarkan dalil teka harti itu aya nama mau mungkin orang tanpa dalil ngomong teka harti sifat itu aya di Allah ditanya dalil apa atau kumaha jadi anu mantak orang ngomong teka harti lamun ieu sifat aya di Allah karena geus ngabogaan dalil saya datang buktina geus aya barbukna sehingga lamun teu aya di Allah keruh otak urang teka harti. Nah, ieu sifat anu nomor ke-10 anu wajib bagi Allah Subhanahu wa taala anu teka harti lamun teu aya naon al hayatu nyaeta sifat hayat. Hayat eta hirup. Naon kitu ngaran hayat? Wa hiya sifatun tusahhihul liman qamas bihil idroka. Ngaran hayat eta adalah hiji sifat tusahihu liman qomat bihil idroka hiji sifat anu bisa nyohehkeun anu bisa tusahihu cek orang mah anu bisa membuat liman qomat bihil idroka kajalma anu katempelan sifat hayat teh al idroka bisa membuat mampu ngaidrok mendeteksi abulitkeun kitu mah geus disimpulkeun bae ngaran hayat teh sifatun tusahihu liman qamat bihil idroka jadi ngaran hayat eta hiji sifat hayat eta adalah hiji sifat anu mampu seseorang eta bisa ngidrok bisa ngedeteksi kumaha orang dengan hayat eta bisa nyaho karena sesuatu bisa ngadenge karena sesuatu bisa ningali bisa meraba bisa merasakan karena hirup
Ya mentak cek dia wahia ngaran hayat eta adalah sifatun hiji sifat tusohihu liman qomat bihil idroka anu bisa membuat pemilik kena hayat teh jalma anu kasifatan hayat anu bisa membuat pemilik kena membuat naon al idroka bisa membuat manai mampu ngidrok mampu ngedeteksi model mana kalau model ilmu karena eta sosok terhirup ayah hayat didinya mana teh mampu mengetahui wasami mana mampu mendengar wal basori jeung mampu melihat lamun urang mampu meraba sadar naon ayah hayat di dalamnya jadi eta hayat artinya gitu ulang sok ngaji tauhid awalnya pentalaran ilmu hayat eta hayat eta harta hirup non hirup eta hiji sifat anu bisa membuat pemilikna mampu ngidrok mampu ngedeteksi dengan pengetahuanna dengan pendengaranna dengan penglihatanna dengan perabakna maksudnya kumaha ayasihu ayatasifa bidzalika tegasna mah bisa ayatasifa bidzalika eta jalma teh bisa kasifatan ku idrok. Jadi dengan hayat mana ieu bisa kasifatan ku idrok artinya bisa ngedeteksi barang aya hayat mah di dirina. Lamun teu aya hayat atau moal bisa naon? Aya hayat mampu mana ngedeteksi kana sesuatu. Tapi wala yalzamu minal hayatil itisafu bil idroki bil faqri. Wala yalzamu teu wajib minal hayati tina sifat hayat teh al itisafu kudu kasifatan bil idroki kudu kasifatan ku ngidrok bae teh. Ya. Jadi untuk setiap hayat eta kudu kasifatan idrok bae. Jadi seseorang kasifatan ku hayat eta dengan hayat tersebut mampu manehna ngidroknya. Tapi untuk setiap manehna ku sabab hayat teh kudu ngidrok bae teh. Lah logikana kieu bae. Setiap jalma sugih, setiap jalma katepel ku sifat sugih eta manehna mampu meuli mobil kan? Karena sugih kan loba duitna. Dengan sifat sugih teh mampu mana meuli mobil, tapi teu setiap sugih eta kudu meuli mobil bae. Anu embungeun mah pan, embung. Mending keneh meuli tanah aing macam. Jadi ku sugih teh teu kudu meuli mobil bae. Setiap jelema kasifatan boga kawani di dirina eta mampu dengan kawalina teh dengan modal kawan teh mampu mana poligami. Mampu nyandung tapi henteu setiap jalma anu boga kawali kudu nyandung bae henteu kudu cakap arti kan setiap jalma anu kasifatan boga cimande eta mampu gelut dengan rapih tapi henteu setiap anu boga cimande kudu gelut rapih bae bisa apa betul kan jadi henteu kudu rapih bae kan mentang-mentang boga cimande kudu rapih bae gelutna sering jenggut ge bisa bae jenggot sering cakar segala latihan nongol puting pas gelut balikan deh ke orang tadi teh setiap seseorang ya setiap zat memiliki sifat hayat eta pasti mampunya eta mampu atau bisa mendeteksi bisa nyaho, bisa merasakan, bisa mendengar, bisa melihat. Tapi itu setiap-tiap hiji zat anu kasifatan ku hayat teh kudu ngidrok bae. Kudu ningali, kudu ieu, kudu meraba bisa teu kudu. Bil pakli kalayan migawe. Hantina teu kudu kitu nya. Setiap manusia kata setiap zat katempel ke sifat hayat eta pasti mampu ngidrok. Tapi ke setiap zat anu kasifatan ku hayat teh kudu ngidrok bae, teu kudu. Wa hiya la ta'ala fi syai'in. Ya, doang Allah nya kasifatan ku sifat hayat kan. Eta cek ieu mah nya cek logika urang atuh teu kudu sama. Ngan berhubung aya dalil-dalil anu otentik dalam Al-Qur'an bahwa Allah eta mendengar eta mah jadi wajib sifatna. Ieu mah nisbah kana hadis. Urang misalkan dikasih sifatan hirup. Ya. Setiap tiap orang aya hidup, aya hirup dina awak urang, eta urang mampu melihat, mampu meraba, mampu mendengar,
Tapi setiap ayat hirup eta di orang kudu melihat bae. Urang kesana matu peureun bisa. Jadi penglihatan itu digunakan urang bisa bae. Ngan Allah mah wajib kesifatan sama. Ya, ngan wajib kesifatan sama tadi lain gara-gara hayat gitu maksudnya mah ngomong di dia tak gitu. Jadi lain maksudnya gara-gara aya sifat hayat kudu ningali, kudu mendengar. Henteu, hayat malah lain deui. Pan cenah misalkan Allah bisa kehidupan makhluk, eta ku sifat hayatna lain. Eta mah ku sifat kudroh, usababia sifat kudroh. Allah ngahirupan sesuatu. Jadi bisa pada kieu nya aya makhluk kan hirup eta hirup ku Allah ku sifat naon ku sababia sifat naon ku sifat hayat henteu lain akan tetapi eta mah ku sababia sifat kudroh Allah yang hirupkeun nya eta ku sifat kudroh lain ku sifat hayat jadi sifat hayat mah kitu doang hiji zat hiji sosok kasifatan ku sifat hayat eta lamun kasifatan ku sifat hayat eta pasti mampu ngedeteksi kana sesuatu ngan setiap sosok anu kasifatan hayat teh kudu ngedeteksi bae gara-gara hayatna teh henteu kudu. Jadi Allah ge kasifatan sama basor lalu kasifatan ku ilmu lain ku sifat hayat teh eta lain. Lain ku sifat hayatna akan tetapi eta mah geus aya keterangan apa di Al-Qur'an bahwa Allah mah innallaha sami'un basir. Innallaha ala kulli syai'in alim. Eta mah berdasarkan dalil bahwa Allah eta ningali, Allah eta mendengar, Allah eta terang. Berarti eta mah sifat wajib di Allah. Lain ku gara-gara aya sifat hayat. Jadi sifat hayat mah kan kitu doang nya. Hiji zat kesifatan ku hayat eta berarti mampu mendeteksi kana sesuatu. Ngan setiap anu kasifatan hayat eta kudu deteksi bae. Wa hiya la tata'allaqu bi syai'in mawjudin aw ma'lumin. Ta eta sifat hayat teu ta'alluq kana sesuatu. Baik anu maujud maupun anu ma'dum, anu aya maupun teu aya henteu teka ta'alluq ku sifat hayat. Cek urang teh eta jelema bisa ningali ku sifat hayat Allah lain. Eta mah ku sababia sifat kudrohna Allah Subhanahu wa taala. Sifat hayat mah teu ta'alluq kana sesuatu, baik anu maujud maupun anu ma'dum. Naon tu data buktina bahwa Allah eta kasifatan ku sifat kudroh, kasifatan ku irodah, kasifatan ku ilmu sekaligus kasifatan ku hayat diborong ieu dalilna. Ngeunahkeun. Wa dalilu ari data buktina ari sesuatu anu menunjukkan dalil eta tidaklah menunjukkan dalil urang geus ngomongkan bahasa urang dalil naon dalilna maksudna naon ieu na sesuatu anu bisa menunjukkan kana hal tersebut wa dalilu ari dalilna ari data buktina ari barbukna ala wujubil qudrah anu menunjukkan kana wajibna Allah kasifatan qudrah wajibna Allah kasifatan sifat irodah wajib kan anu menunjukkan karena wajibna Allah kasifatan sifat ilmu jeung hayat eta adalah wujudu hadhil makhluqati ayana ieu makhluk mana makhluk atuh pokokna masih Allah eta makhluk selian daripada Allah itu adalah seluruhna makhluk eta tina khalaqa eta kan damel lamun makhluk kang den damel jadi seluruh naon bae eta adalah ciptaan Allah. Berarti ngaran makhluk eta pasti Allah, selain daripada Allah. Jadi ayana makhluk ieu adalah ngajari dalil, ngajari data bukti menunjukkan bahwa Allah eta kasifatan sifat kudroh, irodah, ilmu jeung hayat. Mana nu paling ketempo orang makhluk? Misalnya ambil dua huruf, langit jeung bumi, jatah urang di langit, tungkul ngadu bumi eta bisa pakai andalan. Kalau makhluk eta selain daripada Allah eta kabeh eta makhluk. Anu paling besar adalah aras, paling terkecilnya adalah si jin. Kabeh eta adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Eta beda tanya perlu tanya. Naon dalilna bahwa Allah eta mesti kasifatan ku sifat kudroh, irodah, ilmu jeung hayat. Atuh ieu bae aya alam. Panggih ieu ayana alam, ayana makhluk, ayana selian daripada Allah mun langit jeung bumi lah katempo eta ngajadi data bukti karena kudrohna Allah, karena iradahna Allah, karena ilmuna Allah, karena hayatna Allah. Li anahu lawin taqa syai'un min hadhil arba'ati lama wajada atau lama wujida makhlukun. Minana kau ya? Lama wujida makhlukun. Lama wujida makhlukun.
anu mantak ieu ayana makhluk ayana langit ayana bumi ngajadi data bukti karena sifat kudroh irodah ilmu jeung hayatna Allah eta kena andai kata berandai-andai kena seandaina eueuh be salah eueuh be sesuatu tina nu opat teh mana misalkan Allah irodah ngan ukur kudroh ilmu jeung hayat atawa Allah ngan ukur irodah ilmu jeung hayat teu kudroh salah satu doang komo kabeh mah karena salah satu bena opat teh henteu aya di Allah atul lama wujida makhlukun atuh moal aya moal kapanggih makhluk moal aya saeutik-eutik acan moal aya langit moal aya bumi henteu jajal misalkan Allah teu kudrohnya ngan ukur irodah be ilmu hayat hirup Allah laju ilmu nyaho bahwa bumi eta geus kitu laju irodah bukan aya kehendak tapi teu kudroh atuh moal bisa ngan ukur kahayangan doang hayang pengen bumi hayang pengen langit tapi kan tekudroh cek urang moal bisa moal terbukti tapi buktina kan aya berarti Allah kasih petan kudroh atau kudroh mah kudroh tapi henteu irodah coba Allah kudroh ilmu hayat tapi henteu irodah Allah henteu berkehendak nyieun bumi henteu berkehendak nyieun langit mampu tapi henteu boga kahayang apa bungieun atuh moal bisa moal deui eta ge atawa kan ukur ieu doang irodah kudroh jeung hayat teu ilmu Allah mampu nyieun naon ge aya sifatna di diri Allah sifat kudroh laju Allah berkehendak hayangin bumi laju hirup di Allah na ngan teu boga pengetahuan ari bumi eta kos kumaha cek Allah keterangan atuh kumaha nyieunna jeung urang endek nyieun bala-bala lamun teu nyaho kana bala-bala moal bisa jadi kudu nyaho heula kana bala-balana laju bukan keinginan nyieun laju mampu urang kana nyieun aya tanaga laju urang hirup bisa karakna atawa Allah ngan ukur henteu hayat doang kudroh be Allah irodah ilmu tapi henteu hayat teh hirup atuh kumaha kudrohna hirup ge henteu ngagoler atuh buru-buru ngieun langit jeung bumi mentak cek di dieu nya data bukti nama gampang bae bikin menunjukkan bahwa Allah eta bener-bener kasifatan ku sifat kudroh kasifatan ku irodah kasifatan ku ilmu kasifatan ku hayat eta bae dalilna mah wujudu hadhil makhluqati sederhana ayana ieu makhluk model langit jeung bumi anu katempo bae heulanan jangan mungkin aras mah bisa teu katempo naon sebabna li annahu lam yantapa syai'un min hadhil arba'ah karena lamun Allah teu kasifatan ku hiji be tinu opat ieu atuh lama wujida makhlukun moal aya makhluk doang talita kurang testimoni moal bisa aya makhluk lamun Allah teu kasifatan opat teh palama wujidatil makhluqatu maka ketika aya makhluk langit kurang katempo bumi kurang dipijak matahari beredar arokna maka kuring urang nyaho Allah taala mutasifun bihadhihi sifat bahwa saknya Allah eta teu diragukeun deui kasifatan ku ieu sifat an opat teh dengan ayana langit jeung bumi urang yakin seyakin-yakinan hate Allah eta kudroh jeung buktina pan mampu langit jeung bumi Allah irodah karena segala sesuatu anu aya di muka bumi moal terlepas tina kehendak Allah lamun aya hiji banda henteu sesuai jeung kehendak Allah henteu diirodah ku Allah henteu dikehendaki ku Allah kah aya bae berarti Allah karoha geus didalilan ku urang teu kaharti. Jadi dengan ayana bumi berarti Allah kudroh. Dengan ayana bumi berarti Allah berkehendak dengan bumi. Berarti irodah kan Allah. Dengan ayana bumi Allah terang berarti karena bumi. Buktina dijieun Allah. Dengan ayana bumi Allah berarti hirup. Lamun teu hirup moal disangin bumi. Mentak simpel dalilna. Ya. Laju korek dibalikkan ke orang jajal ge. Aya jelema komunis misalkan Allah mah dia hirup. Ini kerum urang otakna. Kumaha tadina cek urang. Allah ieu Allah eta pae, Allah eta teu hirup. Jadi buktina aya langit atuh lamun teu hirup mah moal bisa barang jieun. Allah mah dia lemah. Jompo bisa naon sabenerna mah. Duang rinyuh teh rajana duang gateu. Cicing be. Atuh lamun Allah teu kudroh moal aya langit jeung bumi. Moal langit jeung bumi, moal bisa. Ieu buktina aya langit jeung bumi, berarti Allah kudroh. Allah mah cek urang cek batur teh teu irodah teu berkehendak. Ari ieu aya langit jeung bumi, lamun teu dikehendaki kalau moal aya. Berhubung kalau dikehendaki akhirnya aya. Allah mah teu ilmu bodoh atuh kumaha aya langit jeung bumi dalam proses keterangan kana langit jeung bumi berarti Allah eta ilmu
Mata poin mah yakin mau diganggu karena orang boga dalil mah dalilna aya langit jeung bumi aya makhluk anu sejenna. Wa wajhu tawaqquf fi wujudi hadhil makhluqat ya ala hadhil arba'ani ana alladhi yaf'alu syai'an la yaf'aluhu illa idza kana 'aliman bil fa'li. Ari jalan ngabutuhkeuna ayana ieu makhluk model langit jeung bumi ala hadhil arba'in kana sifat anu opat teh kudrah, iradah, ilmu jeung hayat. Kieu jalana annalladzi yaf'alu syai'an sanyana anu ngagawean kana hiji perkara layak aluhu illa idza kana aliman eta moal mungkin mana bisa mengerjakan sesuatu tersebut terkecuali bila mana keadaan mana ieu aliman nyaho bil pa'li kalayan sejatina. Misal urang nyieun bala-bala eta moal mungkin mana bisa berhasil nyieun bala-bala lamun teu nyaho kana bala-bala. Eta wajahna anu mantak ieu ayana makhluk butuh kana sifat nu opat anu mangnya ari perjalanan butuhna ayana ieu makhluk langit jeung bumi butuhna naon ala hadil arba'in kana sifat anu opat teh kudrah, iradah, ilmu jeung hayat. Eta kitu innal ladzi yaf'alu syai'an la yaf'aluhu illa idza kana aliman bil fa'li sanyana anu nyiptakeun sesuatu eta moal mungkin bisa nyiptakeun lamun manehna ieu teu nyaho. Jadi kudu nyaho heula. Memeh nyieun ge kudu nyaho heula. Urang misalkeun teu nyaho kana gangsing, nyieun gangsing atuh kumaha jadina. Kana gangsing na kitu nyaho. Jadi kudu nyaho heula karena pan kurang di bukan tujuan, bukan kehendak, iradah karena karak dibuktikan dengan pekerjaan ulah. Berarti kudu hirup di lemana, lamun teu hirup moal bisa. Jadi nu opat eta emang iya dibutuhkan pikeun penciptaan sesuatu. Mentak wajar langit jeung bumi eta jadi data bukti karena sifat nu opat teh. Sumayuridu tanggesnya homa orang cek urang gangsing mah kitu tah tina kayu luhur nama dempes hadap nama monyong jadi pakuan. Nyahuan mainan tuh sumayuridul amro kemudian mainan teh buka kehendak buka keinginan buka iradah buka kahayang al amro karena perkara alladzi yaf'aluhu anu rek digawean teh kumarehna jadi buka rencana ya mainan rek nyieun berarti iradah kan tadi mah mainan nyaho aliman heula aju iradah nyaho geus nyaho geus buka tujuan teh mainan rek nyieun gangsing wabah ada iradati setelah mainan boga kehendak arek nyieun gangsing atau yubasir palang akhirnya tandang mainan nya kayu jengkol kadekan kumaha terus make beling sadikroka bikuduti eta kan dengan kekuatanna lamun teu kekuatan mah jompo misalkan mainan misalkan mainan setruk atau moal bisa lah berarti Allah eta boga sifat kudrah kan dulu tah wa minal ma'lumi anal fa'ila labuda wa yakuna haya geus kanyahoan ku urang bahwa si pekerja teh anu ngieun gangsingna eta teh bener-bener kudu hirup. Lamun teu hirup moal bisa naon. Nah, berarti wal ilmu wal iradatu wal qudratu eta berarti dengan ayana gangsing eta jadi data bukti bahwa si jain eta nya kasifatan ku sifat kudrah, kasifatan ku iradah, kasifatan ku ilmu jeung kasifatan ku hayat. Teueuh bisa satu geus moal terjadi eta gangsing. Mentak dibalik itu karena langit jeung bumi moal mungkin bisa tercipta langit jeung bumi lamun Allah teh kasifatan ku sifat nu opat teh teueuh bihiji beheulanan teh opat teh ulah waka kabeh komo kabeh mah hiji bae eta moal bisa terbentuk langit jeung bumi berhubung Allah kasifatan ku sifat kudrah iradah ilmu jeung hayat akhirna aya lah langit jeung bumi maka kurang wali jadikeun bukti jadikeun dalil bahwa ayana langit jeung bumi eta ngajadi bukti bahwa Allah eta kasifatan ku sifat nu opat tadi. Wal ilmu wal iradatu wal qudratu tu sama sifat taksim. Ari sifat ilmu, sifat iradah jeung sifat qudrah eta dingaranna teh sifat-sifat taksir. Sifat-sifat anu mempengaruhi. Li tawaqquf fi taksiri 'alaiha karena ngabutuhkeuna
mempengaruhi alaiha karena sifat tadi itu ya ilmu, irodah, jeung kudroh. Li anna ladzi yuridu syai'an karena nyana anu buat tujuan karena sesuatu. Wa yaqsidu la cuma dengan maksud karena sesuatu teh labuda ayakuna aliman bihi. Teu benar henteu banyak teh kudu kasifatan ilmu heula kudu nyaho heula. Qobla qasdi samemeh bertujuan ge, samemeh ngamaksud ge maena kana perkara teh atuh kudu nyaho heula. Bukan geus nyaho mah karena boga tujuan. Suma ba'da qasdihi summa ba'da qasdihi kemudian setelah ngamaksud karena sesuatu teh yubashiru fa'lahu marina teh tandang kana ngalaksanakeunana masalah contoh idza kana syai'un fi baitika ya ini contohnya masalah idza kana syai'un fi baitika contohnya bila mana sesuatu kayak di imah mama misalkan orang boga sesuatu di imah wa arabta akhdahu bisa kenalnya di imah ambillah contoh gas di ngarokok teh urang boga gas di imah wa arabta akhdahu laju urang boga tujuan boga kehendak arek nyokot kana gas tersebut fa ilmu kasabikun maka ilmu mama sabikun eta tiheula ala irodatika miheulaan kana kehendak mama li ahdihi kana nyokot teh ya. Jadi ketika aya gas di imah urang, sebelum urang hayang nyokot dia tekan gas kudu nyaho heula bahwa di imah urang ieu aya gas. Ari teh mah teh nyaho urang nyokot naon? Dia mau nyaho ieu. Misalkan urang teh nyaho naon nya di imah eta aya gas teh nyaho. Atuh moal aya kehendak lah. Tapi nyaho cik urang boga gas rek di imah samari meuli. Tah, timbul kehendak hayang nyokot kana gas. Eta samemeh boga kehendak hayang nyokot kana gas teh dikeun laci. Eta pengetahuan orang mah jauh lebih mendahului karena tujuan orang teh hayang nyokotna. Jadi kudu nyaho heula, geus nyaho kana timbul qasdu, tujuan hayang nyokotna. Wa ba'da iradatika akhdahu ta'khudhuhu bil fa'li. Tak ketika orang geus aya tujuan, aya rencana, aya kehendak rek nyokot kana gas teh apa? Urang ieu ta'khudhuhu nya ta'khudhuhu bil fa'li. Enggak kurang kan copot bil pali dengan bukti akhirnya kurang ngelangkah itu karena lacik ya copot kurang berarti eta kan ta'alluq kalinya ta'alluq taksir mempengaruhi fa ta'alluq hadhihi sifati maka ada ta'alluqna ieu sifat-sifat teh ala tartibi eta teh kana ketertiban fi hakil hadis tapi dina hakna makhluk. Jadi di makhluk itu memeh urang nyokot ilmu heula. Jadi pertama ilmu heula. Pas ilmu naon? Irodah. Pas irodah kudro. Atau hayat mah modal. Jadi hayat mah geus bae kudu hayat heula. Geus hayat kemana boga ilmu. Geus ilmu irodah. Geus irodah kudro. Eta dina hak hadis dina hak makhluk itu. Jadi urang memeh nyokot gas eta kan kudu nyaho heula bahwa di urang aya gas. Jadi orang boga tujuan rek nyokotna, eta irodah ngaranna. Pertama na ilmu tuh, itu irodah. Aju geus irodah, ngalengkang urang ka ditu nyokot, cen bae tangan kudro geus mampu. Nah itu urang teh panu nyokot mah kudu diru. Eta lamun misbah di makhluk itu tertib. Fa awalan yujadul ilma tuh. Maka pertama-tama yujadul ilma. Aya ilmu heula dina diri urang. Bisnya aya ilmu heula urang bisa ikan sesuatu teh. Jadi urang nyaho bahwa di imah teh aya gas. Suma qasadahu kemudian urang teh ngamaksud. Arek nyokot gas teh boga tujuan. Berarti mesti ilmu tah. Iroda. Suma pa'alah kemudian dilaksanakeun urang alengkah kali itu dicopot. Kita ngaranna kudro. Kumaha mun dina hak Allah Subhanahu wa taala apakah tartib sarua jeung makhluk? Wa amma fi haqqihi ta'ala fala tartiba fi sifatihi illa fi ta'aqquli. Adapun dina hakna Allah Subhanahu wa taala mah fala tartiba eta henteu ketertiban. Ya sifat ilmu dapat qadim. Ya Allah papan cek pernah teu aya bae. Sugan sadetik teu aya. Aya bae eta ilmu lagi kitu aya bae. Sifat kudrahna kitu deui. Sifat ilmuna kitu jadi teu ketertiban. Emang saya bae eta mah. Jadi dina sifat Allah mah dina hak Allah Subhanahu wa taala mah teu ketertiban dina sifat nu opat teh.
illa pita'akuli terkecuali hanya dina angan-angan orang doang, dina pemikiran-pemikiran orang doang lagi gitu hati mana gitu hanya dina pemikiran doang jadwalna kudu ngarangkai cek urang mimitina ilmu heula karak iroda karak kudro jadi teu naon tepan kudu hirup doana kitu eta mah karak teh ta'akul doang hanya dina pemikiran urang padahal mah sejati nama teu aya ketertiban di hak Allah Subhanahu wa taala. Fa awalan tata'alaku anal ilma sabikun. Maka pertama-tama orang berpikir hanya dina urang pemikiran urang doang bahwa sifat ilmu eta tilulah. Summa diroda karena Allah berkehendak, geus berkehendak summa kudroh, kemudian Allah laksanakeun dengan kudrohna. Eta mah pemikiran urang doang, sampun mah teu kitu dina hak Allah. Ama fi tafsiri wal khariji fala tatibatu. Adapun dina masalah mempengaruhina jeung dina buktina dina faktana fala tartiba fi sifatil ta'ala maka teh ketertiban dina sifat-sifat Allah taala mah karena kabeh qadim kapan can pernah teu aya bae dina zat Allah Subhanahu wa taala maka secara serentak itu bae gaya ketertiban hanya dina pemikiran urang doang dina bayangan urang doangna tertib gitu orang mah fala yuqalu ta'alluqul ilmi bil faqdi. Ta'allaqul ilmu bil faqdi sumal irdatu sumal qudratu. Maka wanu ucapan ieu cek urang. Fala yuqalu ta'alluqul ilmi bil faqdi. Sumal iradati. Lamun di masdar ini ya. Fala yuqalu ta'alluqul ilmi bil faqdi sumal iradati sumal qudrati. Apa lu ngomong dia cek urang? Ta'alluq ilmu bil faqdi. Kalayan digawe jadi mimiti cek urang ta'alluq ilmu. Terus ta'alluq ilmu sumal iroda, kemudian iroda, sumal qudrah karak iroda. Eta ulah wae ngomong gitu. Naon sababna di anhaza fi hakil hadis karena eta mah aya dina hak makhluk. Makhluk emang kitu. Mimitina nyaho heula karak iroda kehendak. Karak dilaksanakeun ku kudro. Ali Allah gitu. Wa inna ma tartibu bihasabi ta'aqqulina faqon. Ketertibannya wa inna ma tartibu aya ketertiban soteh cek nama eta hanya ngitung-ngitung pemikiran urang doang. Nama teu. Jadi sifat Allah mah teu aya tertib-tertiban. Eta mah hanya pemikiran urang doang. Aya ge ketertiban hak makhluk. As-sifatul hadiyata asyrata wallahu a'lam bissawab.